أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون على عبده ليكون للعالمين نذيرا. للعالمين نذيرا. صدق الله العلي العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Gelis anaki hidup mah budak solehah bager. Kabanggaan nu jadi indung, kabanggaan nu jadi bahapa. Leleskeun hate hidup anu teuwas bager. Leleskeun hate hidup anu pinuh ku sombong tina diri. Rasakeun kanyaah nu jadi indung, rasakeun kanyaah nu jadi bahapa.
sok sanajan bager nasib teu bisa dipungkir, kadar teu bisa disinglar. Bapak hidup bager anak king anu baheula geulis anak king ngajarkeun hidup ngorondang, ngajarkeun nangtung geus eueuh geulis. Dedeh teuing geulis anak king nasib bager anak king hidup nu geulis. Nalika ngarumah tangga hidup bapak hidup anu pernah nganterkeun hidup ka gerbang sakolahan. Bapak hidup nu nungtun hidup nganter hidup nepikeun ka di lawang gerbang ngadadahan ka hidup. Ayeuna geus aya di alam pawenangan bager. Kanyahokeun bager. Sanajan almarhum geus aya di alam barzah bager. Tapi mantena netep gede ka hidup. Yakin dina ieu wanci bager anak king ngarasakeun kebahagiaan hidup, ngarasakeun kebahagiaan hidup bager anak king awaladun solihin yadullah. Doa murang kali bager anu soleh nu bakal ngocor ke alam kubur. Memeh hidup rek indit ngarumah tangga bager. Doakeun heula almarhum bager. Ya Allah, abdi sono itu Bapak hari nikmat kubur oleh disiksa ya Allah, oleh diazab ya Rob, abdi sono ya Rob, ayo ditangkap Bapak ya Rob. Bapak tempat anu mulia jantankeun ahli surga ya Allah. Bagja geulis alaki teu kudu leutik hate geulis. Masih kini aya mamah bager anu geus 8 bulan bager anak kieu ngakandung hidup nang karak karasa eungap nang kuban nyeri parindikan saawak-awak. Anu baheula berjuang jeung almarhum geulis anak kieu ngurus hidup ngagedekeun hidup. Geura tanyakeun geus mulang tarima naon ka mamah bager, geus mulang tarima naon. 8 bulan bebereuyeungan patuangan indung nang karak karasa eungap nang kuban nyeri parindikan saawak-awak. Bahkan indung nalika ngalahirkeun hidup ngajerit maratan langit ngoceak maratan jagat. Sabaraha urat-urat indung anu pegat nalika ngalahirkeun, sabaraha getih anu ngabayah bah antel kana bumi. Jadi saksi perjuangan berat ngalahirkeun hidup. Tapi hidup bager kunaon ka indung sok wantun sutak sentak keneh geulis. Kunaon ka indung masih keneh wantun buat baeur sakapeung indung nyeri hate tengah peuting jemplang-jempling ngagedor panto rahmatna Allah bari nyarita ya Rob. Nyeri hate ku anak, nyeri hate ku anak bager. Hidup bagja masih keneh katungkulan mamah aya keneh. Bayangkeun geulis kumaha lamun mamah geus nuturkeun almarhum geus dimandihan ku tatangga dibungkus ku kain kafan dianterkeun ka alam pamakaman. Teu saeutik budak anu ngagenggeuk ceurik geulis anak kieu nganyahakal indung nang geus eueuh bapana geus teu aya ngan saukur nyesek tina hate geulis anak kieu bapana geus eueuh. Sok nyarios ka mamah bager penta hampurana geulis di dinya rahmat hidup. Mama, Allahu Akbar. Hapunten lama kang sadaya kalepatan ulah. Sok seueur ngelawan ka mama. Ulah tiasa mulang tarima ka mama. Atur nuhun tos ngagedengan ulah dugi sampai ayeuna mah.
Bagja gelis anaking ibu kadangu gelenyu ingkang putri nu nyuhunkeun widi rek ninggalkeun mama, nyuhunkeun widi rek indit miang ninggalkeun ibu, nyuhunkeun pangapunten, nyuhunkeun widi mamah doakeun ke mama. gelis anaking la anak mama bageun soleh so doakeun ku mama gelis sing soleh sing ageng milik cu Subhanallah. Atur nuhun mah karena hanya kacinta mama, kajuangan pengorbanan mama kang Allah mau mampu dibalas mah. Kalau yang ditangkap ke mama tangkap Allah. Tangkep bagus. Aduh mama mangkat jauh-jauh tengah-tengah nyus indik wari tiba kelenggodang jaga tanda tu marima diri ngawasu dampal sampean bibit bui diri tembong ketep tidak bagus. Angkat sampean mamah gelis anaking dina pangkonan bagus. Al jannatu tahta aqdamil ummahati. Sorga hidup bagus, kucurkeun cai barokah bagus. Bagja gelis segitan ku minyak segit anu ngadalinding bagus. Bari niatan hidup rumah tangga saja nyengitah menjadi indung bagus. Sok ratakeun ku hidup bagus. Simpen di handap bagus. Simpen di handap. Sujud ka mamah hakikatna ka Allah bagus. Sujud ka mamah. Allahumma ghfirli wali walidayya warhamhu maha kama rabbayani shaghira. Bagja geus sok tangkep mama sakali deui geus anak king sosonoan bagus. Atur nuhun mama. Dina ati Sing termujeng kabagjaan sadumari sing lulus panglus luhur kuta gede dunia sing sakinah mawahdah bari warahmah. Bral anak king semet dia mama ngatik ngadidik hidup bagus. bugi Mayun ke bapak geus. Gelis anak king kajahokeun ku hidup bagus. Di payunan hidup teh lain sasaha, tapi sarua bapak hidup bagus. Anu ngilu nyaah ka hidup, ngilu bela ka hidup bagus anak king. Bagus anak king. Ayeuna hidup rek indit tinggalkeun mamah geus. Rek indit tinggalkeun bapak. Hidup sarua kadang-kala sok ngalawan ka bapak geus. Sok suntak-sentak ka bapak. Dina ieu saat ijabah barokah pinu rahmat. Gerapen tah hampura na bager anak king bapak. Titipkeun geulis mamah. Pihapekeun mamah bager anak king ka bapak. Jaga berang jeung peutingna ku bapak geulis bisi tengah peuting jemplang-jempling mamah teu damang hidup teu aya bager. Sok nyarios bager. ayah ngapunten lah sok seueur ngalawan ka aya atur nuhun resmikanya Allah sami sareng ka anak kandung ayah nyalira
titip mama ya. Sok tangkep bapak bageran lagi. Subhanallah. Rama tunggu sangkala bunung antik siang tungi. Aduh iya siangi. Pangalasan anu yung kabibit mo itirapi. Aduh iya diri pati. Hiji kanjeng mamah bager. Sok hiji kanjeng mamah bager tangkep dua anak bager. Alhamdulillahirabbil alamin. Barokah bageran lagi. Mudah-mudahan hidup salawasna sing jauh tinu kasusah hirup urip jeung kahuripan. Sabab nur cahya manusia wawadah rasa ngarasa rumasa kersaning dumaha wisesa. Berbayaksa dina ieu masa syariat indung jeung bapa urang. Mudah-mudahan hidup salawasna jadi murang kali anu soleh. Nu tiasa ngestokeun ngabaktikeun diri ka Allah sabab kunci sorga aya ti indung jeung ti bapa. Barokah bager sing teu jeung kabagjaan. Cekap geulis anak